Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwalul Qur'ani jeung ari mimitina Al-Qur'an baul basmalati eta ba'na tina lafad bismillah. Wa akhiruhu jeung ari akhirna itu Qur'an eta sinun huruf sin. Eta sinu wan nasi huruf sin tina lafad annas anu aya dina surah annas. Ka'anahu kaya-kaya saestuna Allah Ta'ala teh atawa kalakuan sareng tingkah Allah nus kola eta ngadawuh itu Allah Ta'ala bisin kana lafad bisin ma farrotna henteu ninggalkeun urang sadayana atawa kami Allah anu agung fil kitabi dina kitab Al-Qur'an min syai'in tina hiji perkara. Ai matarokna tegesna henteu ninggalkeun kami Allah anu agung fil lauhil mahfudzi di loh mahfud sayan kana hiji perkara lam naktub anu henteu nuliskeun kami Allah anu agung hu kana itu se titik. Tanbihun ari ieu eta hiji pangiling-eling. Ajma'a parantos ijma. Sepakat. Saha al-qurra'u ulama qiraat ala iskoti alifi malikin kana ngagugurkeunana huruf alif tina lafad maliki fi suratin nasi anu tetep dina surah annas malikin nas bihilapihi kalawan perbeda itu iskotil alif fil fatihati anu aya dina surah al-fatihah. Dina anas maitipa malikin nas henteu malikin nas ari dina fatihah mah aya nu manjangkeun aya nu mondokeun alias henteu ajma'al qurra'u aya anu maliki yaumiddin sapertikeun qiraat hafasnya anapun nu sajian mah di antaranana imam waros mendekeun maliki yaumiddin bahkan aya nu ngaibgumkeun bari pendek deui Ar-Rahim maliki tos beda pan eta mah titik. Warabi'u sareng ari anu kaopatna eta muro'atu tasdidatiha ngaraksa kana pirang-pirang tasdidna itu Fatihah. Kuala parantos ngadawu saha Syaikhul Islami Syekh Islam fi Fathil Wahhabi dina kitab Fathul Wahhab. Li'annaha karena saya sunnah itu tasdidah teh hayatun eta pirang-pirang hayat tingkahnya lil hurufi karena pirang-pirang huruf al-musaddadati anu ditasdidan pawujubuha maka ari wajibna itu fatihah teh samilun eta anu ngurung li hayatiha karena pirang-pirang tingkahna itu fatihah. Wal khamisu sareng ari anu kalimana eta allayas kuta yen ulah cicing musolli saktatan cicing terepehnya repeh musolli saktatan kalawan repeh tawilatan anu lila ay mutlakon teges nabarina mutlak sawaun sarwa bae kosoda ngamaksud musolli kot al kiroati kana megat kenana bacaan fatihah amla atawa henteu itu kosoda kot al kiroah bila udrin kalawan teu aya udur fa in wujida maka lamun dipanggihan naon udrun udur kajahlin sapertikeun bodo au sahwin atawa poho au nisyanin atawa tegesna poho au iyain atawa ngarenghap lam yadurro tahnte madarat itu sukut titik.